Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah tepang di dina acara anu maneh PGA Tilu Channel tetep nyarengan para pemirtub-pemirtub sadaya dina acara anu dipikaresep ku sadayana pemirtub. Naon? Dina acara Dokar Dongeng Kahirupan Rakyat. Alhamdulillah, mudah-mudahan pemirtub sadayana sanos dina mangsa pandemi ayeuna, mudah-mudahan pemirtub anu nonton PGA Tilu Channel sadayana cing sararehat. Amin. Amin. Panjang yuswa. Amin. Amin. Diseueurkeun rezekina. Anu teu acan kagungan jodoh, cing engal-engal kagungan jodoh. Anu nuju masalah bade cerai atau cing engal-engal rujuk deui. Lain engal-engal cerai coba. Engga rujuk deui. Mudah-mudahan rujuk deui pan urang teh nya. Ah, da komo pan dina mangsa pandemi ayeuna mah urang kudu di rumah saja nya. Ulah nu pika cerai berai lah. Mudah-mudahan teh anu cerai deui margi upami seueur anu cerai panayagaan langkung semangat. Ya, beres. Nya, margi naon? Ye si fenomenal ye ka margi ye. Dina jaman ayeuna, dina pandemi ayeuna saurna kulantaran pandemi ayeuna tingkat perceraian teh rada meningkat eta teh. Nya resep sih. Didinya resep tapi lo jadi hiji fenomenal oge okay, ieu pangaruhna anu namana Covid teh lain ngan saukur kana ekonomi, lain ngan saukur kana kesehatan, tapi geuningan kana perceraian oge okay, bisa iya sabab naon saurna pan ekonomi ayeuna hampir hampir lain hampir alin hampir punah anjlok pan ekonomi nya ekonomi diurang anjlok otomatis kan anu kirang-kirang panceg mah kirang-kirang ieu mah pan goyangnya anu tungtuna loba tungtutan komo pamajikan mah nya loba tungtutan hayang anu komo kamari dina mangsa lebaran pan hayang THR teh mah naon teh mah pan seueur salaki anu stres lah seueur diantawisna seueur rencangan abi nu stres. Seueur lah mau disebatkan namina, mau disebatkan ayah, mau disebatkan Adilino, mau. Eta salah saya jami stres ulah diturutan kurang. Jadi jihal, nah iya pentingna agama teh iya pawargi iya. Pentingna agama teh di dia. Margi naon agama teh pan ageman urang, ageman hirup manusia, cek bahasa kiratana. Jadi urang teh kudu ditingkatkan keimanan jeung katakwaan. Supados naon? Supados bisa nyingharepan hal-hal seperti iya. Tawakal karena segala hal perkara anu datang ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Di mana datang hade urang teh kudu sobar, di mana datang goreng urang teh pan kudu di mana hade urang teh kudu syukur, di mana datang goreng urang teh kudu loba sobar jeung tawakal. Sabab hade jeung goreng tetep eta datang nanti Allah Allah kene. Nu mawi kitu urang kudu panceg nya. Ulah nepi ka goyah ye. Mate urang ngadoakeun pam urang doa yang terbaik untuk pemirtub sadayana nya. Nepangan pemirtub sadayana anu aya di luar negeri, Hong Kong, Abu Dhabi, Jeddah, Timur Tengah, Amerika entos aya Amerika nonton. Brazil oge okay, aya. Aya nu nonton tiluan ti Brazil mah. Ronaldo. Ronaldo mah Portugal. Aya Ronaldo di ditu Ronaldo baheula Brazil. Balam pemain bola no Ronaldo teh ayeuna mah anjeunna muka tamaban. Mohon Ronaldo namina ge gentos. Ade Batak. Alhamdulillah. Alah. Sim kuring ya margi adina waktos ayeuna pembantu sim kuring beuki ditu beuki ngalunyak. Boga pembantu tapi ngalunyakna beak teh karep boga pembantu teh pemirtub ye. Ha? Teuing rek ebel, teuing rek naon. Ari dipecat urang teh karunya nya pembantu. Sok pembantu ngan hiji-hijina. Tapi gede huluna beak teh karep. Manya sare hayang di kamar urang. Sok pembantu na naon mun kitu. Ka mana-mana lamun ka pasar hayang jeung pamajikan. Sok bayangkeun. Heeh, pembantu naon mun kitu enak tepuku urang tengena. Jadi dunungan teh asa jadi pembantu. Tibalik anjeun nama. Tibalik anjeun nama. Jadi pokoknya mah hese boga naon teh pembantu model kieu mah. Kabayang teh kamari. Sok cenah abdi ayeuna kersa di dieu. Tapi gaji taekeun. Hayang naik gaji. Sabaraha cing naikna? Samikeun jeung bapak. Sami jeung urang gajina, make jeung hayang iPhone 12 Pro Max.
Iya pembantu-pembantu nanahaon cek abdi gae dipecat pikarunya da nya nangges nya tim piano atuh. Ha? Apan biar kocak. Biar kocak. Iya, ya tim piano tapi ra keke. Ya urang panggirnya ayeuna tingali ieu. Naon teh istilahna mah pamicik basa Sunda mah naon tetenya? Naik naon teh ngaranna teh? Naik naon gering ayu roba adat teh unggah adat. Unggah adat ieu mah budak pembantu simbureng. Orang panggil wae pembantu enak. Mang ade batak kahaturan mang ade biasa laguna teuning laguna mang ade batak kumacing. Asik. Cep enying mah siga nama abi mah rek kaluar teh jadi. Heh? Bade kaluar enying mah. Mun mangga pancek abdi ge Mang Ade bade kaluar mangga. Mun daah. Da, tapi abi kan boga karunya ka Mang Ade. Mang Ade pan gubernur parantos nelepon upami tiasa cenah Mang Ade geus cenah di dieu deui we can jadi sekretaris kitu. Ceuk saha? Pak gubernur. Gubernur mana? Papua, Cep. Itu jauh teuing menurut Papua mah. Mang Ade ya, Mang Ade lain nanaon nya. Bener ai di handapan pangeran mah rekep dengdeng papak sarua nya. Tapi profesional jelema mah. Ayeuna Pak Ade digawe di abdi, tapi ulah sarua jeung abdi atuh. Ih, bisa kitu, Cep. Ieu mah dina ngejo we mah. Heeh. Upami abdi nuju nyangu. Nya. Asak jeung teuna Cep kumaha abdi? Leres. Cep mangke we urut abdi, tenang we pohonna mah. Abdi heula. Nya, eta papan biasaan ku emang ya. Tapi urusan gaji ku non betayang sarua jeung urang. Kudulawih urang emang mah. Lantaran Cep teh sagarupa ditangkes ku emang. Jadi gaji teh kudulawih kudulawih gede emang daripada Cep. Cep mah ai ka emang lotik aing Cep gede. Apan abdi dunungan anak emang teh? Wah, abdi dunungan anak? Eta teh nu ngaranna dunungan mah betak memang kudu kitu. Kudu kumaha? Kudu gede ngagaji pagawe teh lain pagawe. Tadi abdi abrek naros mang. Mang kan teh boga anak sasaha. Mang yatim piatu. Mang make jeung hayang iPhone Premax 12 Pro. Is. Gaji hayang gede keur saha? Mang pergi ituan jaga itu. Jeung saha? Panjing si taun Si taun teh saha? Ah, si yayang teh gini. Yayang mana? Mang main mah ke luar negeri, Cep. Itu dalam negeri, ah, dalam negeri mah gitu nih, satik-satik kuota. Satik-satik kuota dalam negeri. Oh, keur pacar, Mang. Pacar. Mang, carikna tuh dirinya lah. Asa tengena di dia carikna. Ngarah katingali Cep siga dunungan. Oh, atuh Cep dia tuh, Bang dinya. Eh, lain, Mang. Di Sunda mah eueuh kitu, Mang. Diuk biasa, Mang. Rekep deng-deng jang nih. Oh, rekep deng-deng, sok diuk biasa, tah gitu. Ampun ah, digawe di dia tehnya tak kieu ieu. Naon? Gede teuing mah teh. Gede teuing kumaha? Ngepel ka 3 minggu. Ngepel 3 minggu. 3 minggu ngepel, Mang. Ah, terus? Di lawang 11 di sama 11 di tutung. Oh, ngagus kowe ngepel. Hmm. Da Mang teh ka pungkur teh di dia teh kantos gados pacar. Hmm. Di dia teh. Pacar Mang ieu. Pacar. Pacar Mang. Lain Mang didenge-denge Mang asal loba ting pacarna itu kumaha, Mang? Aduh, Mang begerna Mino, Cep. Beger Mino. Mino kalima. Atau lain Mino, itu mah remen. Oh, remen ting. Remen Mino mah kedua kali. Oh, Mino dua. Lima lima, pami lima. Itu mah kebina-bina, itu mah. Live punya. Live. Pipe, lain live, itu. Itu, itu. Pipe, lain live. Yang cerita itu pipe. Situ laminya. Tak itu, Cep. Hari tadi emang boga pacar teh di dia teh gadis umur 16 tahun. 16 tahun. Ngepel di keluarga Cep, di dia 16. Dugi kaditu teh, dugi karenyut anak teh renai. Ku lega-lega na ieu. Lega-lega na ieu. Mangga kada mau bumi mah ngeusah ceuk amang mah dua ka tilu, Cep. Dua ka tilu atuh leutik. Leutik mun bisa mah dua ka dua. Atuh kuburan mun teu mah. Atuh rada sakedik, dua ka hiji setengah. Atuh meureun. Leuwih leutik meureun. Nu leuwih leutik teh leuwih genah. Naon? Dina ngagoreng sangu jeung ngepel teh bisa bareng. Kumaha? Tuh, yang ngepel. Ya asa. Goreng sangu tuh. Alah. Jadi teriwa. Gak semang lah, penting mah orang mah nya enak. Ulah ayah istilah nama ari profesi mah tina naon nya. Oh. Mang profesi sebagai lain pembantu merendi dia mah nya naon asisten. Asisten rumah tangga. Alah apa teh? Naon. Partner.
partner. Profesional orang mah. Tapi urusan kemanusiaan mah orang pan tadi gak disebutkan rekap dengin papak sarua. Di hadapan pangeran sarua. Profesional we mang sebagai asisten, gajina sebagai asisten. Simkuring sebagai dudungan, ya dudungan ku simkuring. Ya teman bisa mah mang mah yang disaruakeun bedakeun ceutik mang leuwih lah, leuwih rada digedean ceutik. Pangabutuhna cep mang aya duh ranyut. Mang hayang naon? Naon? Ek meuli mobil mang. Mobil roda opat cep mang. Capek. Aing mang biasa roda sabiriji? Roda dua cep. Roda dua. Roda dua ngan bitu hiji. Jadi ngan roda hiji cep bayangkeun. Tak itu mah tak mah. Taena mah rek maningkat ke rek naingkat. Lain mang abi mah nanti ngapeuting tah unga ieu sok ngadenge mang dicai sok kakawen gitu. Naon mang maksudna? Hayang jadi dalang. Aya nu rek ngajual wayang ka mang. Naon? Dua cep. Ngajual wayang? Ngajual wayang ka mang dua. Toko hungkul atau toko ya urusannya ngejual wayang emang bisa ngewayang diajar atau diajar gimana diajar salku orang Sunda mah anu iji ngajual nate raja Suyudana apa Suyudana cep apa bisa apa dalang namanya apa sih apa ayo dalang itu tuh apa lu tuh paling Sunda gitu. Terus anu kedua Dermaksuma. Dermaksuma. Derma. Raja. Cete. Raja Dharma Kusuma. Dua raja dipegang kuma. Wah, ini jadi sakutu kan, kan urusan sakutu-sakutu. Abi menanyakan ke mang seetik mang bisa ngawayang? Apa dia aja? Sok, cobaan kakawin. Kayu agung ya babarwite asik bener ya rempel go power say power oh nya godonge ya rempel godonge tadi naik tanongku cep mang Hali suka bawa kaluhur. Pengen mang teu payu da beungeut mang da dalang bawa nu kitu. Da dalang bawa nu kitu cuman dina rempe godong geus beungeut jadi goreng. Kurang penjiwaan teh tah. Kurang penjawa mata mang mah dalang wetan nyokotna. Wetan mang. Nah, dalang wetan. Kayak mang biasana ge aya dalang kaler aya dalang kidul dijikeun dalang wetan. Ayeuna mah dalang wetan mang dalang wetan. Oh mang. Mang salaku tokohna teh. Toko. Oke, mang punten. Di dalang kidul mah toko napan Abah, Abah sepuh kepung Abah Sunaria. Di toko belaka dalang kaler Pak almarhum Pak Dede Amung. Pak Dede. Maestro. Ari mang di belah kulon belah wetan saha? Partawijaya. Partawijaya. Nyieun sorangan mang mah. Toko di toko keun ku batur, ku sorangan mah. Eta Partawijaya dalang. Sanes kawit nama. Apa nu omongkeun teh itu ruang lingkup dalang? Kawitna mah sanes. Terus? Mung anjeunna salaku tokoh. Tokoh naon? Kantos janten dalang kerusuhan, tadinya diangkat janten dalang. Kieu pisan, cep. Weuleuh. Lila mena. Cep. Opo? Oh, dalang Jawa. Kawitan. Berarti. Oh, jadi mang mah dalang nate dalang Jawa. Iya, dalang Jawa. Kemarin cep capawa. Bener. Hei, hai gedungan. Gedungan. Oh, senang cep ah kera. Ya, senang. Pembantu kau ucang-ucang angin na kursi gedungan. Apa? Ya, mang. Ayo dalang Jawa mah kurma ketorok toknya. Nah, ini dengan tata. Tuh. Lain itu tak, itu dia. Sugan teh apalnya. Cisok, dalang Jawa dia, benar. Oh. Arjuna. Mas. Opo. Saha eta menyebut Mas teh? Sarikani. Sarikani. Terus. Arjuna. Lingki. Nya, naon eta? Gangsa. Arjuna Mas Sopo Irane Laso Sahata Do Arjuna Arjuna kene Arjuna Kurang ngobrol jeng Sarikani. Oh ngobrol Sarikani gitu. Terus Mas Sopo Iki lakone opo Lakone iki Pancen Horse Kawetan Pancen Horse Pancen Horse emang, iya ngomong-ngomong masalah wayang ya banyak masalah dalang. Nah iya ayam nyemong dalang emang bintang tamu ini naon saha? Eh,
Ormas, Cep. Bintang tamu aja. Ya, dengerin, Bang. Kudu istilah nama, kudu luyunya, kudu sesuai. Kan, orang ngomongkan dalang. Dalang. Mang Pan, tadi nggak wayang. Ya. Ngomong-ngomong masalah wayang, masa wayang. Bintang tamu ayeuna, aya hubungan jeung dalang. Aya, nah ormas, ormas naon? Sapanuk na tingali. Naon? MPP. MPP naon? MPP teh ormas naon? Ai mang. Cek. MPP. Naon? Bisi. Cek asa apa mang MPP MPP gitu mah? Memuda, bisi memuda petang sane. Eh, amun gitu mah geroan lah. Eh. Kumang geroan? Sok. Kepada bintang tamu. Lang. Lang. Ya pasti pemirtub sadayana pasti bakal nonte penasaran sa bintang tamu ayeuna. Serah-serah. Nah, bener. Saudara-saudara lain suara-suara. Bintang tamu untuk malam hari ini walaupun bagaimana juga itu sebagai seniman kahot. Lang we. Lang siap-siap lang. Ya, anu dipanggil teh bintang tamu lain bangsa lang. Si bener mangena. Oh. Model MC bintang tamu yang akan datang. Oh. Ohang contohnya. Oh. Saudara-saudara. Iya. Naon eta? Mik. Pada malam hari ini bintang tamu yang akan datang ulubiung di sini. Ulubiung. Ada. Ini kan pendengar semua ada. Nya apa? Beri ulu yang akan ulubiung di sini adalah dari Munggul Pawenang Putra. Oh, MPP. MPP. Ari Sugata. Kang Awan. Ah, luar biasa. Kang Awan sudah terima. Tunggu mau sepanuk. Amun gitu, mang cari mang dia. Urang panggil wae. Tepuk tangan buat Kang Awan. Piring Kang Awan. Asik. Kampen. Halo. Bangesta. Loh, Cep. Tangga deman kawen atau kawen gulingan rana alhamdulillah. Hey. Saspa mendalit dalang anu sumping tina Tina wengi anu ngabakal jadi kebentang tamunya eta saderek dalang Wawan Gunawan ti MPP anu gade disarangan ti dalang anu gaduh ieu wewengkon nya eta Cep ngakeun Cepnya hubungan Cep Dadan Sunanar Sunaria ti BG Hatur Channel anu mana dinten ieu hahaha. Asli. Ya teh bintang anu rek ditanya teh bintang tamu lain pade. Alhamdulillah damang Kang. Pangestu ye, pangestu ge sagedap ieu teh. Barang Akang dongkap ka dieu. Mana ieu teh disarangan ku bocokok di dieu. Ieu teh pembantu. Oh, pembantu. Asisten Akang di dieu. Geuni aya tiasa nyuantunya di segala langit. Tadi gitu. Nama tetiasa anjina, tetiasa nyarios. Ngan dilatih ku anjing. Lang, terus ayo namanya gang sana tikoram sehingga babaung anjing. Ini mohon, tak gitu. Sekitu mah. Arupin cek, terang tuh suyu dana gugur. Nah, tuh, tak canungi kadinya. Suyu dana gugur tuh kan ditinggang ping-ping, nanti teh. Kusaha. Kupi mah. Aduh, apa lo dalam nanah. Alhamdulillah. Luar biasa pemirtub sadayana SIM kuring ka Gunturan Madu ka Urgan Menyan Putih Pega Hati Lo Channel dokar enak ka sumpingan budayawan seniman dalang terkenal dalang putrana maestro Kang Dalang Wawan Gunawan dari Amung Sutaria. Alhamdulillah. Kuma Kang damang Kang. Pangestu Ji, pangestu. Alhamdulillah. Alhamdulillah nuhun tiasa rumpahan dina kasibukan Akang dina waktu ayeuna nya tiasa rerumpaheun ka dieu bagja sim kuring Kang tiasa tepang ya. Sami ye sami. Nalika aing WA di haturanan linggih Akang teh aduh gumira pisan. Oh. Hiji bakal penak sareng aing atuh nu kadua mah
Akang teh tadi sempat ngupingkeun di saluaran ieu patempatan akang kuping yang dalang teh aya pakaleran aya pakidulan ayeuna aya nu engal aya nu anyar kan eta dalang tiwetan tiwetan anjeuna geuna yai kudu apal ieu akang ti pawetanan ieu kudu apal ting timit ayeuna catet tadi nah teh bari akang ti kapel ti pawetanan oh kayak nu lebet cai nu lebet cai. Yang Batara Kresna. Yang Batara Kresna. Ya bintang tamu. Nyenak saya. Bari ngaliat tau. Nah, ini no ayah. Jarang. Entong, cipapang. Cipapang. Tacan insap. Aduh, ampun. Cep, ngadamu. Mangga, siap. No. Tapi kita mau kena, kalau kurang pahal, ku kompa dragon, Cep. Tau ngerakin gitu, pandi urang mah segala ngocor, atuh. Kompa dragon. Mangga, nuhun. Nuhun. Alhamdulillah. Nuhun, Kang. Biasa ya, nah ya pemirte teh ke seueur pemirtu batenapi netizen anu request leres Kang Awan cenah ondang di dokar. Oh, alhamdulillah ana laksana biasa luar biasa Kang tiasa ngundang setingkat seniman budayawan terkenal Jawa Barat. Hatur nuhun Kang. Tah sim kuring Kang bade tumaros ya Kang Seur anu naroskeun cenah Kang Awan apan profesi ngadalang pan kamari-kamari tah ayeuna nuju corona ieu kegiatan Kang Awan naon tah kusalami pandemi ieu ji lepanginten karos ku urang sadayana mohon istilahna mah akang mah ayeuna teh da manggung teu aya sareng pacabakan nusanes memang teu tiasa kitu aya nusanes mah panteu ngawayang tiasa kadamel kana ieu teu ngawayang tiasa didamel ieu akang mah mau pamiteu ngawayang teh janten penganggur berat ji. Oh kitu penganggur berat jadi saurna akang cenah tiasa yudo cenah akang ya aya teh di rorompok mah ngalatih penca akang teh. Oh penca sila tapi khusus sanes. Oh naon penca ieu penca kangge pencairan pencana karena pencairan. Tapi siswina istri sadaya. Oh, istri sadaya. Mohon. Pamieuma. Pamieuma nanti sepertos senam jumba. Senam jumba. Senam jumba. Benar. Eta mah panginten sanes bela diri eta mah. Senam benten sareng penca. Oh jenten akang teh jadi non instruktur jumba. Sumuhun. Alhamdulillah. Biasana mah ipunten. Anu jenten instruktur jumba biasa nanya sanaos lalaki tapi rada luai. Tapi ieu mah henteu. Numawi abdi alim disebatkeun jeruk makan jeruk lah alim gitu kan jadi disebatkeun. Tapi katingali 3 banci Bapak. Aduh mesti matu. Iya te matang jantan TBC ngukut nukil. Ah abdi tuh sebarang kali ke rumah sakit gara-gara iya ya. Kenaraan pangirit-irit nama IOE namu cek kemalampir ya. Nama itu teh? Sepuluh di terbang di. Mohon satu di sami di lalat mang terbang lah kali itu Aceh mah. Aduh. Tak itu Kang, mungkin dimaklumi di mana? Itulah. Saya nanti ya, nanti numpang minta ayam itu dunia kan mau rame. Mohon seni lah itulah. Seni lah. Nah, kayak Kang, seueur anu ieu teh pan kulantaran pandemi ieu seueur dalang anu kolab ya Kang ya. Leres. Seueur dalang anu kolab. Tah menanggulangi hal seperti itu seorang Kang Awan sebagai dalang, saya bilang Kang Awan itu di dalang muda sekarang sebagai maestro di tingkat dalang muda ya juga bae maestro mangga Kang Awan luar biasa margi anjeuna tika pungkur rugi ka ayeuna masih kena eksis balahan panggung nage parantos ribuan panggung cocok culoyo di upami disebat maestro dalang oge. Tah ge Kang menanggulangi hal seperti ieu dina masa pandemi naon tah Kang upami ngundang dina segi kahirupan ya ji. Dah panggilan ayah bojo sareng pun anak mah tetep dah kedah tuang. Laras. Kedah tuang panggilan kumaha carana wae supaya dah anak mah teu nyaho bapak usaha jeung henteu anu penting saat makan budak kudu aya. Mohon. Sedangkan urang di sisi lain job teu aya. Lah kumaha sistem pandemi pamarentah memang tidak memberikan perizinan kangge urang pentas di kabupaten kota anu urang biasa
mentas pasawahan-pasawahan urang lah gitu. Nya anu temahna satengka pola kumaha carana urang ngahirupkeun keluarga ku cara naon wae. Sok sanaos akang teu aya pangabisa, aya paripaos. Yen barang tatalang raga, barang tatalang raga. Naon we ku akang dijual. Oh. Daripada urang teh misalkan budak kalaparan, laras, daripada misalkan pamajikan tetuang, mohon. Urang disebutna tidak bisa membimbing dan menafkahi dan membahagiakan keluarga. Otomatis barang nu aya wah, jujur ya akang motor tilu geus dijual. Jual. Akibat pandemi ieu ya. Apa ke pandemi? Nya motor dijual, mobil dijual. Mobil elap nu hiji geus dijual ku akang. Padahal gara-gara pandemi aya. Padahal armada kangge kerja urang teh. Daripada urang teu kaayaan pandemi kieu urang teu aya job pamajikan kalabakan kolab geus teu hayang tetep lamun itu mah da pamajikan jeung anak mah panginten pun bojo sareng pun anak dirorompok. Tetep alim ngagejlig upami mah hayang rata we kitu. Mohon. Kehidupan hayang normal. Kehidupan hayang normal seperti itu. Teu uningan yang bapak teh susah ieu gawe, jangan otomatis lah daripada anak urang jadi ngebaramaen kabatur. Jadi intina Kang kanggo mempertahankan ajen-inajen keluarga. Ya, sumuhun ye. Luar biasa gitu. Karek teh mah. Karunya teh acan ngaleut meureunan Sok atuh cician heula. Mohon. Disambil Aduh, Gusti. Aduh. Ditampi. Mangga. Jang tampi jang. Ditampi. Ieu ge ai. Oh, ai. Ai hiji ai dua. Tuh, Kang. Oh. Jadi Pak Ade mah nyage pembantu di dia hayang sami. Biasa napan pembantu masihan gelas teh kanggo urang ge duaan tamu jeung duduk. Ya hoyong aya. Sami sareng tilu jeung anjeunna. Tilu sik abdi. Ai da ngabrek ge kitu. Pak Ade. Lajeng abdi mun ieu. Sanes ieu Pak Ade di luar we. Apaan abdi ge sami dalang ti wetan, Cek? Nyangke dalang di wetan ku abdi bade di ieu. Oh iya tuh. Abdi bade narosna aya Pak Ade kagagok. Ka dalang kidul. Ka dalang kaler heula. Mun. Nya teu cep atuh. Dalang wetan di luar heula we. Aduh, karunya dalang wetan. Eta na gerasna can aku dalang wetan. Geus naunggul. Geus nya nuhun jang. Sami teh malot geus. Nunjang, nunjang. Teh eta kemangna beuli bali ieu mah ngacara. Hakan ku maneh atuh. Kemang tidak dihakan. Tak itu Kang, jadi istilahnya mah nya naonnya sedih oge nya Kangnya. Cumohon ye. Sedih oge sanes akang wae sih saleresna mah ye salah sahiji perwakilan ti seniman setingkat seniman yang sudah besar aja dengan dampak corona itu emang terdampak pisan Kang. Mohon. Janten menanggulina sih itu. Keun lah eta mah Kangnya da tos aya guratanana. Tapi pemirtub sada palay uning aya. Akang ti iraha akang belajar ngawayang. Upami belajar ngawayang mah kalawan akang nyalira oge teu apal iraha akang tiasana ngawayang. Oh kitu nya Kang ya. Da anu sakaemut nalika yuswa 6 tahun mulai akang sakola tos emot sok cacalakan ngawayang di golodog di teras. Sok pada nangap ku tatangi teh di dieu anu kagungan warung. Oh. Di dieu manggung naik ka wayang teh ku wayang taneuh kengeng dipangdamelkeun pun paman Mang Edi. Leres. Di wayang taneuh. Dugikeun ka ngimpen. Oh, ngimpen di aya nu masihan gamang. Aya nu masihan gamang sepuh kitu nya nganggo jubah bodas. Kaimpenkeun kitu. Dugikeun ka ngadat ka pun paman teh hoyong gaduh gamang. Hoyong gaduh gamang. Lugikeun ka ngadat ka Eyang da abdi mah pan ageung teh di Eyang di Parakansah da pun bapa mah pan di Padasuka bapa abdi mah di Eyang ti aya ti kawit Yuswa kayak punten begate lah dupi Kang Awan teh putra bapa dede anu nomor sabiji pangageungna putra pun bapa teh abdi teh teras mata abdi mah ti kawit pun bapa pisah sareng pun biang abdi mah diburu ku Eyang di Parakansah janten di Parakansah mah tatangi uningan teh sanes putra bapa dede. Tapi uningan teh rayina bapa dede dari urang kumah teh malih nyebat mama teh ka bibi ya. Nyebat mama teh ka bibi abdi mah memang nalika pun bapa nikah ka pun biang anu di Padasuka mamantin akang mah diwuruk ku Eyang. Diageungkeun teh ku Eyang teh nyebat mama teh ka bibi namina bintit malihan mah dugikeun ka bintit mah putus sakola. Ku akibat ada ngagendong akang gitu di Yuswa orok berem ya di orok berem
berjalan ke kehidupan akang kapungkurun ju alit sok wawayangan di anu tadi tia dongeng hoyong gamang karasan kan rorompok emak mah ka bumi emak mah kapungkur tina bilik nah dugikeun ka ngadat dugikeun ka kumate edih karunya cana si awan hayang gamang panyinkeun we gagamangan dugikeun ka ngalaan cempet-cempet ji cempet-cempet oh iya bumi cempet apa-apa mage bilik oh nya apa-apa gitu. Juga iya tah gitu nah gitu pamage dipangdamageun gamang alit gitu. Kapungkur masih kena emut sok dugikeun ka ayeuna ku akang ka emut keneh pamin diajarna beuh teh nong nong nang nang nong nong nang nong ning nang nong ning nang aya lagu gitu nong nong nang ning nong ning nang nong ning nang aya lagu gitu eta we ku akang teh seiring jalanna akang tras sok aya nu manggil terus almarhum teh tilu warung diparakan saat teh ibu nanah ibu omah sedang ibu empon pamin telepat mah upami malam minggu di dieu wan cenah ngawayang di golodong nuju dibayar salawe rupiah. Jadi gamelan teh ngangoran tang emak teh ieu teh janten kapungkur mah MR2 dihijikeun. Mohon. MR2 teh dihijikeun. Keplak teh ngangok rantang aluminium kapungkur pan aya rantang aluminium gitu. Kentung teh ku baskom ieu. Baskom. Kapungkur anu ngenang teh putra ua Mang Elih. Tapi ayeuna mah anu seperjuangan nuju alit teh aya nu daya nu jenteng panayagan daya. Oh. Ada kapungkur mah rupina bang breng brong asal ngawirah mah asal tiasa di ieu iya, jenteng brang breng mah teu pugu oge rupina mah raosna teu acan terang kana wirah mah teh ya ngawayang dugikeun ka seueun nu nonton warungna laku di pajihan teh tah ieu cenah panggilan salawe rupiah tah ieu cenah kangge jajan 50 rupiah 50 rupiah nganggo sinen biasa kan sinen teh lagu bintang kecil ngalakeun kitu da nuju alit teh teh aya sinen teh apa kana catri kana puluh-puluh kana sorong dayung teh apa pan model ayeuna tras we kapungkur diparakasan nuju musim banjir pan mohon nya kapungkur teh kantos nalika yuswa kelas 2 SD pamit 8 mah kupun bapak teh dipangmeserkeun wayang alit. Oh, ku almarhum di terang-terang di parakan saatnya ayah wayang 15 siki. Ya cenah wayang ti pada suka cenah kitu. Oh, berarti dipangmasyarakeun ku pun bapak di ditu. Pawayangan ningkat panggilan teh 100 salawe da wayangna wayang asli. Wayang asli. Sanes dina wayang taneuh. Mohon. Kapungkur ningkat wayang asli. Gaduh padepokan saung emak nu tina bilik, pan emak dipangbangunkeun rompok ku pun bapak teh eta sesaungan mah masih keneh aya gitu. Ngawayang teh pami wangsul sakolah kadinya sareng rencangan teh ngawayang. Wangsul sakolah ngawayang. Hiji waktos banjir. Banjir di perangan saat teh. Banjir di perangan saat teh geus akang mah sanes-sanes ngungsi teh. Ngungsi. Ngungsi nya. Ngungsi pami banjir teh ngungsi ka jalan rel, lesi perbatasan rel dan mereka ini eta teh tahu pami ti rel, ti rel kadie ka kabebas. Di rel KB Pasma memang daratan tinggi. Dari kapungulupan eta legok pisan. Dugikeun ka tilu dinten pamitos saat nembe wangsul ka rorompok di parakan saat teh. Ditinggal teh gamelan MR teh araya, lega gamelan teh tina kolenang nu alit teh geuning. Aya 7 kolenang teh jadi dipangmasyarakeun ku pun paman. Memang jasa Mang Edih luar biasa. Jadi Edi, keberhasilan Kang Awan itu di belakangnya ada Mang Edi salah senama gitu jeneng tras wayangan gitu. Pas kelas 3 SD nalika pun bibi nikah nu ngawayangna teh pun paman Pak Aceng Amung Sutaria di kebaktian malihan mah wengi na ngawayangna teh sanes Pak Aceng. Pak Aceng mah nu kadua kali anu ngawitan mah Pak Haji Asep Taruna. Oh, mohon. Wengina Pak Haji Asep Taruna, abdi nuju yuswa kelas 2 SD. Karena san abdi di Kapun Biang dikira conong, lapun biang mah dikira conong ieu. Teu cenah awan cenah sina ngawayang da uningaeun akang sok wawayangan di Golodong teh ya. Ngawayang di panggung. Nya ka wartoskeun ka pun bapa, mahnya cenah si awan bisa ngadalang. Ka dieu we, ngalih ta SD teh tiparakan saat ka pada suka da ngali sekolah kepada suka kada uningan awan sok akang sok ngawayang gitu
Dede we, jadi dinya ku bapa di ngawayang siang. Jadi ngawayang siang teh yuswa 3 tahun. 3 tahun. Jadi yuswa kelas 3 SD. Kelas 3 SD. Terus ngawayang siang di ngoba kapungkur mah aya dalang cilik teh kuningan. Wah, aneh cilik aneh air mah pada aneh dalang cilik. Nah, mah hampir sederhana dalang cilik gitu loh. Di dia ge paneagan masih aya dalang cilik. Laras, laras. Paneagan cilik masih aya. Hah? Semua dia beja-beja. Terus gimana? Nalika pas aya stasiun TVRI Bandung, mohon ngawitan akan syuting dinya. Oh, syuting. Kelas 5 SD Pak Peter. Kelas 5 SD itu tos syuting di TVRI. Carios Pancabraja 45 menit kapungkur di dinya. Ah, surupan ge masih kene malah aya masih kene aya kapungkur di ieu di tawisan di setel teh jangan setel malu. Da terang kana surupan teh aja teu teu laras. Di sok aya nu noelan kapungkur teh Kang Kang Bawan Pak Putrana Padalang Ajat Sudrajat pengkeren abdi teh malah Braja Musti teh buat kepan kenal gitu ke Sumbang buat dapat kana laras teh gitu. Tapi ayeuna luar biasa kapungkur man nemeh disaurkeun Kang Awan itu kapungkur jeung teh apa tamen laras tapi ayeuna dalang anu mut atanapi pangaweruh dengan larasna cuman hiji-hiji anu paling hebat Kang Awan. Itu. Luar biasa Amarda Walaguna Kang Awan. Dugikeun ka SMP, SMA, SMP, ta SMA nalika sekolah di SMKI Bandung. Ayeuna mah SMK. Oh, SMA, SMA teh di SMK nya. Di SMK. Di SMK. Ayeuna SMKI. SMKI, ayeuna mah SMK Negeri 10. Mohon. Sekolah di nya nyalak jurusan Padalangan. Jurusan Padalangan. Jurusan Padalangan. Nah, teh jurusan tari pan resep. Kabeh eta mah bade jurusan ieu abdi teh jurusan teater. Nah, atuh. Jalaran harita mah da diterang abdi gade bade gaduh mertua garalak gitu. Oh. Kami terang pada gaduh mertua garalak mal lebat teater abdi oh. Gitu. Supaya biasa nyaingan gitu ya. Teman deh, tadi abdi pan kaidean Kang Awan tadi ayeuna dina mangsa pandemi jadi instruktur jumba gitu. Nanti masa instruktur jumba di dieu sanes kangge di taningkeun olahraga ji. Oh. Akang mah bilih engke wayang salami tidak bisa eksis deui. Mohon. Akang geus nyiapkeun gitu. Ngukut opat awewe gitu maksudnya. Kango jumba. Kango jumba. Kango jadi kange pelatih jumba. Jumba. Ya, pelatih jumba. Pelatih jumba. Pelatih jumba. Kan gitu. Masalah jumba. Iya masalahnya terus di SMKI kemana ya Kang? Di SMKI, Akang teh ngarintisnya lagi di SMKI teh. Pami ngawitan kelas hiji SMKI, kumargi di kelas Akang maka punggul teh. Seueur putra-putra dalang, putra dalang Tasik, Ayi Andriana, putra dalang Bogor, Ade Suarsa aya mah janten di nu YouTube-na dina FB-na teh Kang Edas geuning eta teh rerencangan sakola. Teras Kang Abdullah, Kang Edi dalang ti Cianjur. Sia sarap, dupi Kang Abdullah paling mana eta? Kang Abdullah di Garut. Di Garut. Di Garut. Abdi asalna mah nguping aya dalang Abdullah namina. Sanes anyeuna mah sanes putra dalang. Sanes dalang tapi putra dalang. Oh, putra dalang. Putra dalang putra, tapi namina Abdullah. Mu eta namina rencana Abdullah gitu. Tapi putra dalang mah duka dalang saha. Dugikeun ka kitu, tah. Nya ngarintih di dinya ngadama grup di dinya. Urang ngadama namesa semester pelajaran anu kedahna dipelajarkeun kelas 4. Jadi namanya lebat SMK itu terus arapal karawitan, badaya, tangtos. Lagu-lagu malihan mah anu sakaterang sarang guru teh ngiring latihan guru-guru agen nalika akang masihkeun lagu sungsang jadi guru teh kakang ngiring latihan aya lagu Puspawarno, gitu di dunia Puspawarno lagu. Tapi kapungkur tacan aya lagu Janda Bodong tacan aya. Tacan Janda Bodong mah aya oge jana nu tos ka sorang ku bodongna gitu. Mohon. Dan teh aya aya tamaros teh. Ngawitan ngawayang wengi. Ngawitan ngawayang. Demeni di mana tah? Ngawitan ngawayang wengi teh kelas 1 SMP di Sadang Serang. Di Sadang Serang. Tapi, Bandung. Mohon, tapi eta mah dugi ka rengse. SMP. Luar biasa. Di Sadang Serang Bandung di Banar Doma kapungkur. Banar Doma. Masih kena emot kapungkurnya. Mohon. Emot kan ada memang sejarah akang. Sejarah. Memang kedua kali akang manggung di Karang Kencana.
Kuningan, kelas kencana lah. Eta teh pamit telepon kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP. Wengi, wengi. Dua hari teh dua panggung memang di pasihan ku pun bapak acara nadal. Emut keneh nayagana ge tukang kenang Mang Edi, Mang Edi. Tukang gamang Mang Ade Karsa anu kantos ngiring ka Abah. Mohon, mohon. Terus Mang Uyu janten kapungkur teh nayaga bapak teh di genepan ngiring ka Akang. Awan cenah itu bantuan, awan bantuan. Terus. Emut kene melap juru kawin age pun biang. Nalika ibu juru kawin ge. Oh, pun biang, pun biang. Pun biang teh juru kawih. Juru kawin. Juara tahun 74 pun biang. Alhamdulillah. Jadi Kang Awan istilah nama upami hayam puntennya, upami hayam mah Bangkoknya. Mohon. Janten Rama dalang ibu oge seniman. Sinden. Janten luar biasa nu mawe pantes skill Kang Awan tanapi pangaweruh Kang Awan luar biasa. Jadi lah tadi mang-mang anti tadi ragu kendi gitunya luar biasa Kang. Terus. Eta Kang ya rekor Akang, dah Akang pan terkenal Akang tuh dalang anu panggunganana luar biasanya. Malahan tiasa disebatkan hampir banding sarang dalang-dalang kesepuan kapungkur dina masalah panggungna. Rekor Akang sasasih atanapi manggung dina wangsa sasasih sabar panggung ta? Pernah teh sasasi noron gitu ta dugi full. Nalika tahun 2014 2016 nalika wayang mujung booming ya booming na gitu nya rame lah anu karaos kusim kuring nya ku Akang gitu ye. Dina sasi Agustus kantos 28 wengi 28 panggung luar biasa wengi Septemberna dugikeun ka 21 wengi gitu alhamdulillah eta teh malian upami ditinggal dina amenak dina kalender gitu ye ruas gitu sapanggung teh dietang ku Akang 251 setahun setahun teh 250 hiji panggung luar biasa 2014 2016 eta 250 hiji panggung gitu. Tapi nya da disebut ilah panginten dai Akang mah baheulana jadi janten dalang teh nya ge pun bapak beunghar pun bapak jalmi aya tapi Kang Abdi mah anti dikasih ke orang tua sifat Akang pribadi mandiri mandiri ya, luar biasa dipada suka dipun bapak gamelan aya dua set tapi pami Akang manggung alim ngangge gamelan orang tua jadi alim ngangge repotkeun luar biasa margi di sisi lain margi kan pun bapak tos nikah deui ka pun biang di pasar dan abdi teh menghargai lah menghargai intinya alim ini mah ngabebani terhadap alim alim ngabebani margi kan di pada suka pan bapak kagungan putra oge alim ngabebani abdi kita dugikeun ka abdi mah anu punya jasa besar mensukseskan abdi gaduh gamelan Pak Haji Asep Taruna anjeunna gaduh saron saron panerus peking gitu. Tak iya weh cenai nuwing beli pek baik genep kumaneh duitan genep juta jadi acisan nih daya ancakan mohon gak melantau kakara boga teh tapi saran-saran panbros peking di mana ya aing boga bonang di mana ya aing boga Akang pemilik Abi Marita kan upama terus jang air terus kia mah terus caket kia nya Akang wani nginyem gitu malah ayo nanti balik lagi nginyem ke ongkos mah gitu. Akang jadi dalang Abi masih kena sekolah terus gimana tah iya weh cenah tah bawa bantu nih ku abdi gamelan di acisan ka Pak Haji Asep Taruna malah wayang oge tak iya wayang nuwing kiridit cenah kumaneh di pasian wayang seperti tak iya wayang Asep Taruna teh buatan Mang Alo wayang nanti tak iya kiridit kumaneh dugikeun ka Pak Haji Asep Taruna teh damareun butuhnya abdi ngawayang di rancalua teh weh abdi teh geus aduh ayah payah nu nagih jadi ngawayang teh konsentrasi teh aduh isukan kudu mayar Pak Haji Asep Taruna ya duit wayang can lunas gitu eh orang tanya sangat sangat berjasa Pak Haji sangat berjasa sangat luar biasa sangat berjasa dugikeun ka eta aya nu deudeuh ye ka Akang teh asalama da sok sering disebat ku Abah Asep oge Pak Haji Ano kebaktian sareng Bu Haji Entin leres abdi didinya waktu nuju nganyang ka pun biang aya Bu Haji ieu cenah oh cenah karesan cenah menawi kagungan gamelan cenah
Bu Haji Peryogi, ayah cita Bu Haji di abdi. Hmm. Bari jeung teu aya ka manehna bagian gaduh sareng-sareng peking. Nyot teu dinya. Aya ka Kang Lurah oge berjasa Kang Lurah Uden. Kang Lurah Uden. Uden berjasa. Kang ieu goong tadi belilah ku Awan sok cenah baik urang duitan. Aya nu ngical bonang Pak Yoyo pada mal Pemna ke tempat mah. Yes. Ieu cenah tapi geu bae langsung ku Awan. Aya bonang diical ku abdi teh 25 juta. Gablan-gablan sareng ka Bu Haji Entin, Pak Haji Ano teh Kang di villa di Bunih Hayu, Bunih Hayu Subang. Aya 25 juta ku Akang dipeserkeun. Kada gablan full. Kana henteu kana perungguna wungkul. Perungguna wungkul. Ka Pancasan. Pancasan Bogor. Salendro 25 juta teh perungguna wungkul Salendro. Salendro. Di mana ya aing boga ancak kitu nya duit eueuh. Duit. Aya kapungkur abdi gaduh sinen Mimin Engkar, Mimin Cileunyi. Mohon. Garwana Pak Ukar, Garwana Pak Ukar. Mang, cekat. Sing semoga duit tiis teu. Aya sanajang duit mah yeuh. Geus inyeum heula. Tos cangakeun teh butuhkeun aya cenah duit mah tapi duit-duit panas. Babaturan mang sa tukang ngarentenkeun. Bae, nu penting aya gamelan. Nu penting aya gamelan. Aya gamelan. Sakadap, Kang. Ieu menarik ieu dongeng. Masalahna duit panasnya. Nu masa teh acan diteraskeun margi ieu teh anu iklan teh paratos ngantri siap, ya. Siap, siap. Saya tajam diteraskan salajengna ngeunaan duit panas sekedap atau sila tetap di dokar dongeng kehidupan rakyat. Ya, siap, siap. Lamun inget bako. Ingat, Aji Cacu. Bako original Garut. Bako asli rajangan khas ti Garut. Ingat tembakau, ingat Haji Cacu. Duruk dawala. A, naon. Jika na kuring terenah awak kita liur. Hah? Terenah awak liur. Lah, siah. Bawa biru cekai oge pake masker. Eh, siah. Aing mah lieur kuring heeh. Panas teh panas. Ai panas manteng kan lieur kuring teh. Lah ka dokter atuh ka dokter, ka rumah sakit. Mau meuli obat atuh. Tah pangmeulikeun obat atuh ah. Pangmeulikeun obat? Heeh. Naon obatna? Nasi Padang. Lapar atuh si eta mah. Eta mah lapar. Alhamdulillah rabbil alamin tepang di sareng dokar dongeng kahirupan rakyat masih kene di sarengan Kusim Kuring Thanos oge sim sagedengan Sim Kuring ulek masih kene sagedengan Sim Kuring dalang kaot dalang kondang Jawa Barat seniman budayawan Kang Dalang Wawan Dede Among Sutarja tah Kang perkawis akang tadi masalah tingawitan akang istilah nama tiknonya belajar ngawayang dugi ka prosesna luar biasa tiasa disebat otodidak teras itikurih gitunya nanti ngelintik ngereyeh nikre sana jan barjing patuh gunung bakal sana penmuncangan teh memang laras enak kabuktosan orang melihat Akang Awan sekarang tapi tidak apa kumaha mohon. Akang prosesna leres, menjadi leres. Seorang dalang seperti Akang itu teh bukan hal yang gampang. Matak barudak ngaraana ayeuna tingalilah proses ulah ditingali ayeuna tapi proses harus menghargai proses. Kalau dalang tidak menghargai proses wayahna tinggalin gitu. Tapi Kang sapanjang Akang ngawayang aya teh pengalaman anu pahit gitu tah pengalaman pan lah dina seniman mah aya suka jeung dukanya aya senang jeung susah tapi mah pengalaman anu pahit anu teu dihilapkeun ku Akang dugi ka ayeuna kantos teu oh aya pengalaman naon aya oh ya kantos Nayaga manggung di Parak teh di Pasihan Tuang Nayaga teh di Pasihan Tuang sadayana kantos jantan panjangkina nu hajat sakitu juta teh tos buntel kadut
sarang tuangna. Sarang tuangna di sangkina gitu. Ngantosan we urang teh. Atuh dibere tuang wae, teh dibere tuang wae. Dugikeun kasebut teh aya pisan. Hiji waktos atosan ngawayang teh. Jadi panyangkina nu hajat bener kadu teh. Kenapa cenah ini jam segini udah-udahan? Kan wayang biasana sampai pagi, pagi teh nyebatkeun jam genep. Jam genep. Jam genep. Rame pas saya di dinya. Jadi abi anu tos-atosan kedah mulai deui, kedah naik deui. Main deui. Anteun dugi ka bandar, tapi mereka tidak tidak nerima anu akhirna kapungkur mah dipotong 500 dan memang atas kapungkur mah 500 teh. Ageung. Dipotong. Kinten-kinten tahun sabaraha? Pamit telepat mah 80-an atuh tapi. Akang nuju kuliah di STSI. Oh, kuliah di STSI. Tapi 85 gitu. Terus kantos ngawayang teu ngange gamang teu ngange rebab. Ngawayang teu gamang. Gamang teu ngange rebab manggung di Citundun, Citundun Subang. Subang. Cipunagara geuning. Oh, teu ngawayang teu gamang teu ngange rebab. Deunteun kakawen eueuh gamangan eueuh rebaban. Jadi sim kuring mah tos biasa lamun dipiring teu make gamelan teu make wah kan bae da bigis biasa. Oh. Tapi kan tos teu ngawayang teu ngange wayang. Kanto sih dugikeun ka Kang dari jarengeulan mah kuwal. Tapi Kang, ayo bari noros deui. Mana Mang Ade, Mang Ade, Mang Ade, dia, Mang Ade. Ka dia. Mang teu boga dongeng lah. Ka dia heula atuh. Ka dia ye, Mang Ade cenah bari naros ka Kang. Mohon, mohon. Bari naros margi di dieu mah bintang tamu teh dugi ka teh eling ditaros teras. Sejarah, Cep. Sejarah nanya. Cik bisi Mang aya anu teh aya dongeng keuneun antara pi bari naros ka Kang Awan kumaha? Di radio kumang di CTW eta bieu namanya bieu eta dongeng sejarah gila nya aneh eta teh digamangan teh direbabannya alhamdulillah kantos teh nganggo sistem kitu imah sound system panginten kantos ngalaman nganggo sistem tapi sound system hiji waktos akang kapungkur acan gaduson nyi manggung di Lur Agung Laneuh di Bandar Toge namana Paradi Kacambah nampi paling telapat manggung di Lur Agung Laneuh. Teu gaduh son, aya nyewaan son teh teu memang teu menak. Kengeng-kengeng teh cikijing, son teh sabo badag ge. Wah, sampai ka badag teh nya. Anu biasana abi kapungkur nyewa son ka Pak Enet nuju jaman 400.000, ieu kedah nyewa son 2 juta. Ulu ageung nya. Nyanak teh cikijing son teh. Anu akhirna tuh. Juru kawinna emut kene masih kene Mama Cicih Cangkulileung almarhum. Ngawayang di dinya, poh son kitu mah aduh kada. Cuman ai mixerna ngan genep channel. Ai sound ageung, mixer genep channel bari jeung mic anu mic toko teh. Jadi kana rebab buru-buru ku sinten bikin kadalang gitu euy. Sakitna nu bami suan tenang bebeledugan mah. Euy mah suan teh ah. Cenah sound system mah tosnya pareuman da kitu wae kalakan jeung salesan suara nu lain suara nu gede nu tari kalakah ngagerung lah tari teh atas we toa we cetep pas di toa gede air mah ditabuh 12 dugi ka subuh mah ku toa we ku toa tapi jalan we nya jalan ah ieu profesionalisme luar biasa sareng abdi pan kepungkur ngawayang kumaha tah teu ngawasin sistem atuh nyanakna naon aya toa masjid nya itu cen ku toa masjid nya satu mau gantar toa masjid teh ai dicetrekkeun teh trek Eli, rumah. Nah, tilas kamari meureun mengpet. Jadi pas cecet. Eta teh mempet menya urut baheula nya. Karena tilas kapungkur atuh tilas masjid. Teu gara kaluar. Cetrekeun kumang cetrekeun. Eli, ngumah sih, anu di tahun sabaraha mah karena mereka cetrekeun da tara dianggo, cenah teteh toha teh disewa ku mah ngawayang, da teu cios ngawayang mah. Marawis we. Marawis. Tah Mang, kaya margi tadi disebutkeun pan Mang mah dalang wayang dalang wetan. Dalang wetan cing, pangaweruh Mang dina wayang wetan, pangalaman Mang kumaha tah? Oh, Mang mah kepungkur ngawayang kesedihan tuh. Kantor senter bisa. Lu ayo cak. Itu tenang apa petasan tuh, enjing weh. Nah wayang besok kayak petasan. Oh. Baik, ini si Joro Jos. Cep kantos mangge. Nah entah. Nah wayang. Dari pasian tuang. Kantosnya? Kantos. Di mana ta? Iya di pasian tuang. Itu cep ada imatos borong sadayana. Oh, mun gak satu. Ayo nayaga ngan opatan, mang muntung nete. Nayaga tengan opatan. Nah opatan sekedik. Nuh sekedik kan ada mah. Nah ya kata tegak dasar abdi opatan wae cekap lah.
Da juru kawin ge eta ge keresan ieu di eta pacar di abdi mah. Oh. Jelas panjenengan. Pacar wae, pacar wae. Ampun. Naon mah mah kitu, Cep? Hideung. Si juru kawin teh, Cep. Mun teh si hideung dayeuh teh di bere dahar, katel tagenkeun. Aku macam itu. Ieu aya kukudaan ieu. Satosna ditumpangkan ku Arjuna, ya kuda kabur. Nah, dicarioskeunan ku Mang. Sek diguntingan ku Mang, disangrai di dalam dorok-dorok. Tapi di pagi atuh angtu. Eta teh, lalu teh. Tah sajarah teh sajarah Mang juga kitu. Oh gitu. Pak Wan, ieu mah Pade nyagi anjeunna ieu, tapi karena suanten noyang anjeunna apa? Cing anu sebatkeun tadi Pak Kidulan, Pak Kaleron pan urang tawis urang jeung urang nya. Cing aye pawetanan cing Kang Wan. Kaler, Kaler kumaha? Cing jasa niru teh wadah dalang Kaler, dalang Kidul. Aye wana darang Kaler mah tos jelas, Cep. Dirinya. Bung Bas dieu teh. Bung Bas. Tenggorokan teh. Kumaha cing? Tos dalang Wawan. Pan kantos digentos ku paralo. Kuba. Kugu da sepiteng nya. Ai di Kaler mah sok aya wae keneng lagu geuningan. Naon? Tu tingali itu nu ngaliwat tadi. Aduh. Kugu sidik nini pajar make rok nini banjir disingsatkeun. Ah, benar. Hebat. Berarti oh Kapungkur sok nonton pun bapak anjeunna mah dalang Kapungkur mah sok dalang Kapungkur taros apaleun anjeunna dalang Kapungkur biasa sawai dalang Kapungkur abdi mah dalang Kapungkur ngawitan dalang anu disponsoran saha barang anu galak ya. Bapak Lan Surawi Sastra Palan teras Bapak Cucu Sain teras Mang Ayub Mang Ayub leres teras Bapak Ajat Kurun Sudrajat wayang dalang cawokah kakak telah begitu temannya. Tua tete. Oh tete eta teh. Tua rekan pun bapak teh. Oh jadi Pak Ade teh turunan dalang. Aya teureuh dalang oge panginten. Pun bapak teh Adang Sudrajat. Mohon. Ya. Gaduh Raka Ajat Sudrajat. Ajat Sudrajat. Ya. Kitu. Saya nama. Ais nyambungna sareng. Sareng. Ais sareng Gunung Darajat hubunganana? Oh iya teh. Nya naon? Aya Gunung Darajat. Margi Bapak Tangka Darajat. Dalang anu panggalak-galak nama iwati Bapak Lan. Kumaha teh galak? Malah menuju ngawayang, nuju dialog ieu. Mohon. Upami nuju dialog ieu. Saha eta teh? Kresna ieu. Kresna teh. Ieu urang nonton-nonton. Terus cek akan dik dikumahakeun ya Marta. Bob, kumaha? Saha teh? Arjuna ngobopo mah. Aya we nu ngobrol. Simpen melak cangkeng. Balubar sia teh galan aing seuteuh dina hareup teh riweuh ka aing nage. Bubar seuteuh. Bubar. Jadi nu lalai. Teraskeun teh ngawayang nu nemeh. Aduh. Teu kedah kitu tuh atuh panginten Yayi. Saha eta teh? Kresna. Kresna nah teh jadi nah, siga Sarah Putri siga Sarah Putri. Kresna. Saha? Kresni. Balik kali tah. Daya ceh. Daya Kresni. Aya ge Baladewa, Kresna, Subadra, Kresna mah Subadra, Daya Kresni. Oh, Subadra. Subadra. Teh Kresni abdi mah. Sanes. Subadra. Engkang. Ah eta Subadra. Engkang mah meni kitu wae meni. Adina dina denok monok, dina geulis. Cicing, engkang, sang. Raina Kresna. Raina. Narada. Narada. Sok mana Narada? Oh, adi guru. Takut, adi guru. Oh, penjiwaan, itu penjiwaan. Tinggalin kahanap, adi. Si cepot maka jeung rek hanyat ka sawarga adi. Kudu dikumahakeun ieu adi sedengkeun Akang mah sieun ku Kakang Semar. Sieuneun ku. Semar teh sieun. Kudu kumaha adi guru. Alok. Aduh, eta sora alok. Sora eta laras naon eta teh? Laras kok masuk nu kitu geuning. Ya, eta mah kitu lah. Tapi luar biasa, Kang.
nya Pak Ade jadi kewas upami Pak Ade disebatkan ayar ayar tereh dalang jadi biasa. Abdi mah kana kana wayang mah tos eh. Di mana wae dijug-jug. Cing. Bapak encep ieu. Kalembang rek ieu. Ih, kantos abdi mah ngiring ka ditu. Oh ngiring, sareng abang ngiring. Sareng ieu sareng encep ieu. Heeh, encep ieu ngawayang. Abdi mah teh kana motor dan encep ieu ngawayang Kalembang. Kana naon? Mobil ba. Naon mobil bak? Ih, mulak cangkeng ambil kana yaga teh. Woi, dewek rek haja turun-turun. Nanti garuting. Ngagu. Oh, iya mulai kana gantungan rupina mah. Meteng. Tega dulu te kagungan lanihan dalam gantungan. Oh, da, te, aduh. Tak ya Kang. Ari dipanjangkeun napan urang teh panjang ditanya obrolan teh. Kongo ngaguar pengalaman Akang awan anu sakitu luar biasa na. Malahan bukan hanya di Jawa Barat atau di Indonesia, tapi Kang Awan juga sudah mancanegara. Ya. Kemarin ninggal Akang di Cina-nya, di Cina Ngiring Festival gitu ya, luar biasa. Tepuk tangan Kang Awan. Tah, Kang. Margi kieu simkuring di Dokarma kedah aya atanapi aya pertanyaan ngeunaan kapamarentahan margi seniman tidak terlepas pengaruhnya jadi dari pemerintah. Tah Kang Awan kumaha pesen kapamarentah atanapi kahoyong Kang Awan kapamarentah ngeunaan dunia kepewayangan ayeuna, dunia kesenian ayeuna anu notabene dunia kesenian tadi saurkeun ku Kang Awan anu ngawitan anu sakitu ketirna tiasa jadi calanaun tah kumaha ka pamarentah aya pesan-pesan teh ka pamarentah nya panginten di simkuring mah ieu ka pamarentah panginten margi budaya tetep budaya bisa maju teh aya dukungan ti pamarentahna. Rek usaha di mumulena budaya urang lamun lain ku bangsa urang da pami di mumule budaya urang ku urang tangtu bakal runtuh budaya na teh ya. Yes. Di sisi lain terkadang di pihak pamarentah seueur anu nyalengorkeun muka lah upami urang nyuhunkeun bantosan-bantosan teh, tapi di sisi lain tetap dari pamarentah urang pesan Akang ka pamarentah panginten pesena tajalian nyaeta pamarentah tecing atuh dukung kalawan ronjatkeun ieu seni budaya nu aya margi pan ayeuna di urang malihan mah sok aya bewara harus membentuk 1000 Asep Sunandar, harus membentuk 1000 Dede Amung dek bisa ngabentukna kumal urang teh sharing sareng pamarentah. Yes. Nah memang pamarentah anu punya segala sesuatu di pamarentah, malah cek aya bae juga nyebutkeun hoak tertinggi ge pan aya di pamarentah. Nah. Karena pamarentah punya segalana. Nah. Janten kitu janten seniman padawayangan moal maju tanpa dukungan ti pamarentah, tanpa binaan ti pamarentah. Carana ngabina ieu kumaha meureunna lah tetep pamarentah anu apalah nah memberikan bantuan teh bukan berupa naon wae pangintenya di sisi lain kan ieu para dalang-dalang regenerasi muda anu seueur bisa terhambat saupami misalkan ningal dukungan ti pamarentah kirang welcome ka seni budaya gitu. Janten panuhun mah ka pihak-pihak pamarentah di mana ayana terutami pamarentah Jawa Barat Kota Bandung nu notabene Akang panginten cobalah memberikan lahan. Dek di kamana kan seni urang anu memang seni teh malah abdi salaku dalang di Kota Bandung punya kebanggaan tersendiri punya kebanggaan sendiri teh yen ieu wayang karya agung maha budaya tapi tak benda gitu kan disebut tak benda teh jadi karya agung maha budaya teh bukan wayangna tapi pa ilmuanana pa sapana gitu pa ilmuan padalanganna tamanya ieu anu wayang anu memang punya tugas predikat kalawan punya fungsi media penerangan di pamarentah tidak ada dukungan di pamarentah janten asa kacida gitu ieu panuhun wae maka pamarentah Jawa Barat anu aya ngapatula patalingeunaan seni budaya pamarentah Kota Bandung anu simkuring memang notabene di Kota Bandung panginten cobalah
berbuat naon nyai buka lain lain kebaki lain kebaikan benernya pamarentah mah naon disebut nantinya luyu sareng tugasna luyu sareng tugasna dulu ya. Tugasna da panginten seni budaya teh panginten aya undang-undang na panginten kitu panginten janten intina mah memang ini seni budaya sangat menunggu panggupai ti pamarentah untuk kerjasama ya. Gitu ya. Jadi intina panginten ti seniman sadayana anu parantos janten bintang tamu di Dokar tekirang sareng telangkung hayang dilirik anu leuwih konsisten hayang dilirik anu langkung serius ti pamarentah yeah. Margi aya undang-undangna aya regulasina aya undang-undangna ngeunaan pengembangan kebudayaan di antara kapan seniman seni teh bagian dari budaya nu mawi kitu mudah-mudahan ka pamarentah anu aya di kabupaten kota provinsi oge pusat tiasa ngangkat ajen-inajen budaya oge seniman anu kiwari terdampak wabah virus corona anu tadi parantos saurkeun ku kawan ketir sedihlah pokona mah luar biasa anu mawi kitu mudah-mudahan pamarentah milarian jalan kaluar supados cai naherang laukna beunang. Kang, hatur nuhun pisan parantos kasambahan dia. Mudah-mudahan pandemi corona tiasa enggal sirna di amin. Indonesia. Urang amin. Tiasa berkreativitas deui, urang tiasa berkarya deui atau Pak Ade tiasa nyanak gantungan deui di Lembang mangentenya. Sono abdi teh hayang dareun nu hajat ieu. Nah, kitu geus sono urang teh kadang-kadang urang pakai poho nya. Yeah. Poho kitu nya. Karena ngawayang itu poho. Yeah. Bahan urang nyokot DPO ge bisa bisa poho lamun teu ieu mah lamun datang. Poho. Sabar harga urang poho deui. Atawa masih sana poho deui sabar deui. Nah kitu pemirsa sadayana mudah-mudahan dedel doana ti pemirsa sadayana mudah-mudahan pandemi di Indonesia oge di salam dunya cepat berlalu urang tiasa pulih ka jati mulang ka asal waluya sabihara sabihari. Sakitu ti putra Giraja Tilu tetap di Dokar dongeng kahirupan rakyat.